Negara maju tetapi tingkat kebahagiaannya kurang. Nu dirasakan ku orang Indonesia cicing di Jepang bahagia teu gitu saprol cicing di ditu. ちょっとうるさいんですけど、隣の人がなんか文句言ってきたんですよ。 Wah, berapa tahun di Jepang? Di Jepang 8 lebih lah. Wah, hampir 9. Aya kan jual anu keur ngumbah wadah ku di si anjing. Eta bener kejadiannya emang gitu apa emang seukur eta mah film. Film. Nah, film nanti diambil dari kisah nyata. Kan di Indonesia mah aya aja ajab kisah nyata. Jadi itu aya ajab tuh gitu. Ajab mah gancet mah aya. Gancet. Oke, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ketemu lagi di Dik Cinema di acara Ngobrol Ngoleh Kidul Benar-benar manusia. Ai ai ai. Ai ai bermer, ai ya meren. Apa tuh? Kang Diki, Kang Ropi, ini kita kedatangan dari mana nih? Satu dari Bangladesh. Jauh Bangladesh. Ini dari Bangladesh, dari situ dari Bang Bang RI. RI. Alhamdulillah kita waktu itu kehadiran tamu teman-teman kita. Yang pertama ada Bang siapa itu? Mang Saprol aja lah. Saprol dan Bang siapa? Edo aja lah. Bang Edo. Saprol dan Edo kita. Kalau disatuin jadi Sabdol. Sabdol ya. Dalam kurung Sabdil. Alhamdulillah nanti kasumpingan di daerah ya Hiroshima. Hiroshima. Anu kantos ka Beledang. Ku Bong Atom dan Bong Itim. Meledak. Meledak. Bro, di iraha di Indonesia? Indonesia kamari bulan 12 lah. Desember. Desember. Oh, berarti ayeuna jadi 3 bulan lah. Tapi mau berangkat lagi rencana? Berangkat lagi rencana. Bulan? Minggu depan. Berarti iya, wah. Iya, nah berhentinya lumayan ya. Iya. Berapa tahun di Jepang? Di Jepang 8 lebih lah. Wah, hampir 9. 8 lebih mah euy. Hampir 9. Buah-buah boga kebon ting sabarahanya. Eta. Kenapa? Mangeta hektar. Tapi itu loba penasaran itu orangnya orang tentang hal-hal yang ada di Jepang. Soalnya orang kan campur ke Jepang ya. Tinggal di sosial media atau di no naon naon tah? Di no koran sindong. Kan loba penasaran lah orang teh gitu. Tentang kehidupan di Jepang teh siga kumaha. Kepo lah, kita kepo dengan suasana yang ada di sana gitu. Mau ambil masalahnya di Ci Cikaledong. Ya, sebelum ke Bangladesh kita gali dulu Jepang. Hari di Jepang teh benar. Benar naon geula. Benar naon, benar naon itu. Benar naon. Benar naon itu. Ah, kata Mas Skip sih nanya. Tapi dah pasti lalaki mah Arab lah, kurang nanya gitu. Hari di Jepang aya muslim. Aya. Aya muslim. Masjid aya masjid. Masjid aya, tapi nya jarang lah gitu. Salatna. Aya masjid mah aya. Salatna. Gitu ya. Aya masjid aya gitu. Nya Islam aya gitu. Tapi lah rata-rata Turki gitu. Aya atuh kerja teh di sana di bidang naon? Saya mah di bidang pengerasan. Pengerasan. Oh, welder. Welder. Anjay, kok tahu? Kok tani? Tapi Rol, itu teh di Jepang atau di daerah mana sih tepatnya gitu? Saya mah di provinsi mana Hiroshima. Oh, di Hiroshima di daerah Fukuyama. Hiroshima ke Fukuyama-shi gitu. Jadi we provinsi Hiroshima, Bandung misalkan gitu. Oh. Jadi diperkecil lagi Fukuyama. Fukuyama. Tapi di Jepang aya nu jiga Garut depan Bandung na aya. Lain Garut na aya teu. Lain maksudnya Bandung teh kotana lah. Garut aya teh gitu. Aya atuh. Tapi kalau di no klip-klipan mah di desa-desa nage asa tertata rapi, emang benar gitu rapi? Nya emang rapi. Kebersihan emang di ieu nya. Nya kebersihan na ongko nya. desa mah sih jarang manusia, jadi jarang jarang jelemana. Pantesan bersih dah. Oh, jadi Di kota mah anger we nya. Di kota ge bersih mah bersih gitu. Tapi aya waktunya misalkan malam minggu kan di tempat hiburan lah, misalkan di nu banyak nomiya nomiya naon sih, jadi kan tempat hiburan, tempat minum-minum, diskotik, misalkan kyabakura gitu, model kyabakura naon atuh doi. Kumaha Iya, pajangan. oh, itulah tempat minum, bar juga gitu. Memang Anjing aja. Jadi malamna malamna wah misalkan orang-orangnya kadang Party, aya party. gitu, party misalkannya di luar. Heeh, pada Loba loba nu nyangeyeng ya, jadi pas begitu muka sosis piceun. Lieur. Nah, gitu. Lieur malam. Jadi sampahnya di eta. Aya aya sampah, tapi pagi-pagi langsung Terus keliling langsung paginya keliling. Paginya keliling. Terus langsung bersih. Sampah masyarakatnya loba keneh udah nya. Di kota, tapi cuma di kota gitu. Di kampung, Di kampung mah geus damai we nya. Di kampung mah damai, insya Allah. Tapi urang mah aneh ya. Kan tadi sana di kampung mah jadi jarang jelema nya. Kemarin. Kamarana eta gitu tah. Ya gitu, jadi sarua lah dia di Jakarta penuh kan, kota besar. Jadi di Jepang oke, Nagoya, Tokyo, Osaka gitu, jadi favorit anak muda lah gitu. Kuliah, aya nu kuliah, aya nu kerja naon, jadi favoritnya tetap kota gitu. Oh, jadi kebanyakan di kampung teh berimigrasi ke Kota. kota, untuk mencari pekerjaan Gitu. ya. Pekerjaan, sekolah gitu. Jadi, Paling di kampungnya itu sekira di kampung emang Gawean naon ya? Pegawainya naon sih selain itu? Nah, di kampung ya aya sih pabrik-pabrik gitu, tetapi nggak banyak lah gitu pabrik-pabrik nanti. Terus Pertanian masih ya. Pertanian, nah, peternakan di kampung mah, peternakan, pertanian gitu. Ada yang sok pikiran itu di mana? Tapi langsung. Tapi ada bener gitu kan, hari itu aya nu jual anu keur ngumbah wadah ku diblek. Si anjing. Eta eta bener kejadiannya emang gitu apa emang seukur eta mah Film. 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 Tapi kan mata kayak film game meureun kumaha meureun gitu udah apa ya film sih. Nah, film nanti diambil dari kisah nyata. Kan di Indonesia mah aya aja ajab kisah nyata. Jadi itu aya ajab tuh gitu. Ajab mah gancet mah aya. Gancet pernah aya. Aya aya, tapi disemukeun gitu gitu mah jadi suatu penyakit sebenarnya eta teh. Jadi di dia mah kan yang mistis gitu kan, jadi berbuat dosa kayak gitu, tapi itu aya gancet mah, cuman suntik langsung bisa. Jadi disclaimer ya teh, karena nah pertanyaan sikat kieu di pajakeun karena ya geus lama gitu di Jepangnya, jadi segala apal. Jadi pasti segala apal. Itu sih segala apalnya sebab ya lumayan lah gitu bergaul gitu. Tapi ya balik ke pribadi kan, ke personal ya. Ari Sapro, kehidupan itu teh seperti apa gitu, menjalani kehidupan di sana seperti apa, Sapro? Bahaya euy. Kerja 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 kerja, ulin gitu. Kerja ulin, kerja. Kerja ulin, kerja ulin. Itu teh aya non nggak ada semua sekolah sekolah anak gitu teh. Hah? Nya belajar bahasa kita aya. Aya, aya, Di aya. mana itu teh langsung? Jadi pertama mah kan saya magang, pertama berangkat ke Jepang mah magang selama 3 tahun lah, jadi kontrak 3 tahun, magang 3 tahun tah. Terus pulang ke Indonesia, balik deui ke Jepang. Dari situ sekitar 5 tahun lebih lah. Baru direkrut. Itu direkrut ya, emang pekerjaan mah kontrak ya, pisahnya pisah magang selama 5 tahun. Kamari teh pisah apa seperti Gino teh, jadi naon ya, seperti kerja kerja kemampuan khusus ya, di TKI gitu selama hampir 4 tahun kemarin teh. Saya teh gitu sebenarnya masih ada sih kontrak setahun lebih lah gitu, tapi sekarang memutuskan untuk pindah pisah gitu saya. Gitu. Jadi geus contoh itu tadi nya. Hebat. Bosen, jadi kumaha, jadi kerjaan teh gitu-gitu we. Jadi Iya, hal-hal nu paling lucu anu di Indonesia aweuh, di ditu aya naon? Naonnya? Naon ya sok? Mau ngomong kan kamu udah balik lagi, bro. Kalau culture shock, culture shock lah pas pertama kali ke Jepang terus jalan hidup di Jepang tuh kan beda pisan tuh. Orang lihat orang Jepang tuh kayaknya beda lah budayanya sama budaya timur kan, dari sisi komedi, dari sisi kehidupan kayaknya dia imajinasinya lebih tinggi lah ya. Bener. Ya culture shock tuh gitu. Ya pertama masih aya sih, jadi sedikit lah gitu, jadi terbiasa gitu kan. Jadi orang Jepang terlalu lurus gitu. Oh, lurus. Oh, malah terlalu jadi kadang tetangga teh apa lah, Oh. Pinggir teh saha. Jadi tetangga jeung tetangga teh tidak saling sapa. Tidak saling sapa. Jadi anu dipikirkeun teh naon? Nya duka atuh teu apal eta. Tuh masing-masing teh naon di pikiran manehna. Nah, Teu bersosial. teu bersosial lah, kurang gitu. Jadi kieu ya, misalkan anak sekolah ya, anak sekolah. Nah, jadi anak sekolah teh terus ya sekolah di sampai sore gitu. Balik pak balik ke imah. Ya di dia mah kan budak ngahuapan budak, ibu-ibu sore-sore bener teu? Budak Kayak ngahuapan itu, budak. Bener. Kayak itulah sore-sore gitu. Jadi eueuh lah gitu mah. Nah, saya kan iya tuh bro suka lihat di YouTube gitu tentang kehidupan di Jepang gitu nya. Eta nya emang keting kan kelihatan rumah perkampungan tuh gitu nggak ada apa ya Populasi. ibu-ibu, bapak-bapak kan pulang anjing lah gitu nya sebut nama. Oh. Eueuh nu kan eueuh nu nongkrong gitu di jalan deh Si gitu. jalan moal. Ngelak kutu atuh naon. Ya, maksudnya kan bisa bisa siga gitu gitu. Nah, sih nu dilakukan orang Jepang di jero imah gitu. Nya kerja, mun teu kerja nya di imah. Di masa tua nanti kan teu garawe. Heeh. Heuh naraon gitu. Cicing we. Ulin. Tingali we atuh nini-nini urang di lembur kumaha. Halus suluh keneh tuh. Di urang mah suluh, manggul bees kuat, gare kuat. Iya, jadi tenang. Terus Gitu. entertain itu ngapain gitu? Entertain. Maksudnya masa kerja terus gitu nggak apa nggak jenuh gitu kan? Justru eta, justru eta. Jadi tidak punya kehidupan selain di Pekerjaan. pekerjaan lah di rumah, di rumah misalkan budak oh. Sekolah we. Makanya iya mah ya rada aneh lah gitu. Jadi pembulian bisa langsung karena bunuh diri itu misalkan. Oh. Ada tuh jadi kan teu boga agama. Oh, puntangan lah gitu agama. Terus ayeuna dibully di sekolah, oh kehidupan di selain di dinya kan. Oh babaturan di imah gitu. Gitu maksudnya. Oh, Bisa jadi lah itu. jadi segala sesuatu teh dipendam sendiri. Gitu gitu. Sehingga Iya, itu mah sih. Kurang menyebabkan lah. stres nah. Nah, kurang lah stres. Jadi pantes hashtag dina netizen teh nya ya Jepang teh angka negara majunya. Tapi angka kebahagiaan kurang di Jepang teh. Nah, ari orang Jepang mah meureun teu bahagia meureun. Cek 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 referensi dina sosial media. Jadi negara maju tetapi tingkat kebahagiaannya kurang. Nu dirasakeun ku orang Indonesia cicing di Jepang, bahagia teu gitu sapola cicing di ditu. Jadi lebih ke teratur sih cek urang. Lain bahagia. Apa ya teratur jadi jam nanti geus Statis ya, ya, statis jadi sehat lah gitu. Maksudnya kumaha jadi kerja misalkan jam sakieu makan jam sakieu terus we lebih ke teratur sih cek saya. Berarti Pak Jokowi lamun ke Jepang cocoknya soal kerja kerja kerja. Kalau kerja kerja. Ah, Ayo saya sih kerja. Wah, wah, wah. Kerja kerja terus. Nya main gitu biasa. Cek kata siapa orang Jepang tuh bahagia, banyak orang Jepang bahagia. Tapi eta ge sok aya mun habis sekolah aya banyak orang yang stres bunuh diri. Heeh, kayak itu, Kunaon Pak. eta kunaon? Tekanan hidup sih sebenarnya mah. Jadi heuh kayak eta kan ai di Islam kan misalkan ya. Jadi tekanan di ah berdoa sabar, berdoa pasti ada jalan gitu. Di itu mah jadinya mun geus Geus mentok, mentok ah mentok. maot gitu. Kadang aya nu kitu teu kabeh sih, kadang rata-rata gitu. Jadi banyak nu dedengean ti luar mah gitu. Saya oge da teu teu naon sih. Teu apal gitu teu apa benar-benar nama tapi cenah emang kayak gitu gitu. Lain tapi dianya selama di Jepang pernah meregoh tuh gitu anu ngebelekuk gitu. Balik tadinya. Nu tadi sengaja gitu selama 8 tahun pernah. Pernah bahasa eta sih sekali tapi eta mah di taman teuing belekuk henteu namanya. Cuman eta mah emang subuh kan biasa balik. Oh, balik. Ulin. Iya, barunya nama eta tuh. Dugem. Misalkan dugem gitu taman aya gitu nu keur ciwana sambil ngagoler gitu tapi geus emang waktuna aja sekitar jam 4 subuh gitu tapi ah ya santai gitu lah bodoh gitu itu mah batur gitu. Tapi anu jualan itu tuh cangkimen, cangkimen, kacang ciki permen teu. Oh, warungnya jarang gitu minimarket. Nah, maksudnya ini kan misalkan di sana mah berarti segala sesuatu teh nyetok nya. Nyetok maksudnya. Nyetok barang, nyetok makanan kan warung jarang ya. Itu sih di Indonesia. Indonesia jarak sabaraha meter aya warung, jarak sabaraha meter aya warung. Nah, kan di Jepang mah susah ada teh warung teh. Susah sih tapi supermarket banyak. Oh. Konsepnya supermarket. Teu nyetok-nyetok teh. Oh, jadi warung mah warung jajanan mah apa? Warung jajanan juga warung-warung kecil. Ya, potongan gitu, Potongan. potongan. Kecuali lamun aya matsuri, matsuri itu namanya jadi festival-festival gitu. Jadi aya stand stand. Mun di urang UMKM barunya. Ya, ya. Heeh. Jadi Tiap ada event gitu nya. Event doang gitu. Jadi ya biasanya ya aya bulan puasa kan jadi Urang kok kaki lima acan jualan takoyaki gitu kan di mah loba malah. Ya modelan gitulah. Tapi untuk apa ya gitu event unggul kan. Jadi butuh izin lah. Tapi heula, heula. Heula. Aya ti mana ieu? Nya mulih ieu teh. Aya mulih teh ti mana ieu teh? Mulih, mulih, mun mulih mah di Jakarta. Aya aya linggih mah di Selawi. Selawi. Oh, di Cirabuhan. Aya aya aya. Sami abi di Selawi. Selawi dari mana ieu? Di Ancol abi. Jadi di Di Ancol mah si acan pasar Cirapuhan. Ah, si Ancol. Lain deket Tupan. Belah dieun Sangojar. Sacan Surabaya. Sange Sangojar. Dalam kurung gombong. Gitu we. Tah. Aya kan kesibukan naon? Ah, saya mah budak korporat. Oh, budak korporat. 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 Jadi aduh. Tapi ya di Jakarta kan? Di Jakarta. Aya kan tertarikan ke Jepang gitu. Ya tertarik sih karena lihat culture Jepang ya, budaya Jepang beda banget lah jeung di sini gitu kan. Terus juga lihat Jepang di media sosial apa referensi teman-teman itu kan kelihatannya kotanya teratur, estetik gitu dan seru gitu, kayaknya aneh-aneh orang Jepang lah gitu. Nah, kalau menurut urang mah ke Jepang teh hayang naon? Hayang menyendiri jigana cocoknya. Cocok. Cocok pisan ya. Untuk ketenangan Jepang mah udah paling. Tapi tergantung sih, ketenangan boleh, happy happy boleh. Jepang mah kayak itu dia untuk aja. Jepang mah di fasilitasi stabil lah, stabil. Tidak difasilitasi mereka naon suka mobil, motor, misalnya otomotif, fashion, Oh, misalnya. sebenarnya. Heeh, bakal itu Olahraga olahraga jadinya. Arita banyak lah. Menyimpang di nu eta, Jepang aya jalan berlubang teu? Butut gitu siga di dieu lah. Siga lain siga di dieu. Siga di Banyuresmi. Water ting aduh. Jika lama aya meureun, tapi can pernah gitu saya. Can pernah manggihan gitu. Can pernah ningali ini jalan butut gitu mulai meskipun ke pelosok banget tapi halus. Saya pernah didatangi mah ya, saya kan sok touring gitu motoran gitu. Jarang lah gitu, jarang, hampir tidak pernah menemukan lah gitu. Itu teh memang maintenance rutin atau memang pas ngabangunna halus teh juga gitu. Jika nama halus bergabung. Siga nama tidak ada yang korupsi. Oh, jadi korupsi nanti nggak sacuy, aya di mah kan. Hah? Gitu aja. Berani ngomong deh. Oh, gitu. Ai masalah jalan mah gitu. Saya touring ke pelosok ke mana? Nah, asa encan gitu jika di Jepang aparatur negarana gimana? Ketat aku mah eta ketat. Polisi nah gitu. Aya berita juga di urang gitu, berita. Gitu. Urang kan isuk berita teh korupsi. Nu kararitu. Jadi itu aya berita-berita tentang pejabat Jepang tuh mau ningali TV gitu. Hanya aya. Ya, pejabat Jepang berita-berita gitu. Kritikan gitu ya. Kritikan tapi ai korupsi gitu mah henteu sih jigana gitu. Soalnya gini saya kamari-kamari berita jadi pemilihan gitu kan. Misalkan menang bagi-bagi melon gitu. Ada kasus lah gitu. Bagi-bagi melon dari ladang sendiri gitu di ngebon melon dibagi ke warga gitu kan. Beda mere lah ieu mah. Menang-menang. Langsung turun teh. Jadi itu menang itu meskipun duit naon oke. Itu teh syukuran pemenangan gitu. Gratifikasi itu bolehnya. Jadi keren oke nya. Berarti jadi dikritik langsung dikritik gitu. Tapi aya RT. Aya suap, aya pernah ngadengnya suap-suap gitu aya di berita gitu kan. Tapi dah langsung kena sih dia jadi tidak susah gitu lah jigana gitu. Gerecep lah polisinya gerecep. Duka gerecep duka kumaha. Tapi dah lamun bilang lamun ngomongkeun gerecep, senah mah kan di Jepang teh kieu. Ketika aya nu garandeng gitu di rumah atau di apartemen gitu di sebelah terus teh nu sabelah teh kagandengan gitu. Pasti lapor polisi langsung datang. Benar teh? Benar. Ngalaman eta. Apa orang Indonesia geus ngumpul nggak gitar mah, musik mah gitu kan. Semua ada lah gitu. Layanan publik halus langsung datang. Pernah diketrok. Kenal naon ieu? Kumaha Jepangna? Bahasa Jepangna kumaha eta? Misalkan ngetrok lah dia polisi. Si Mas misalkan punten, misalkan punten ieu kenal naon ieu tong. Pakai bahasa Jepang, pakai bahasa Jepang, pakai bahasa Jepang. Naon nya? Gitulah pokoknya mah si Mas misalkan gitu. 何してるんですかちょっとうるさいんですけど隣に人がなんか文句言ってきたんですよ。Misalkan ya gitu. Oh, misalkan. Tapi sieun teh eta teh. Teh seuri. Yang ya biasa we gitu. Oh, Teu nya urang ge jawab deui we heuh nya. Oh punten we kitu da. Heuh ieu rada garaneng ge oh nya jadi pakai bahasa Jepang Heeh. kumaha. Padahal kita ge beresnya. Heeh. Urang mah duh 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 soa kan. Rada heuh. Nya atuh da teu ieu jadi kumaha nya euy. Tidak konten urang. Sok atuh lah. Jadi pendekatannya emang pendekatan emosional keren gitu upami kitu mah. Oh ya gitu tapi lamun gandeng deui nya datang deui gitu. Oh. Arek gandeng kayak dibawaan misalkan. Oh gitu, aya ancaman apa? Aya ancaman, aya ancaman mun gandeng wae mah gitu dah. Tapi memang sieun sih orang-orang ini kan lamun geus di polisi gitu datang misalkan. Nah, nanti kan eta ngesep sabaraha tahun 8 tahun ya di Jepang teh. Ah. Lamun misalkan nanti di Jepang balik deh ke Indonesia, pilihannya gitu lah, memilih hidup di Jepang apa memilih hidup di Indonesia? Jadi untuk keberlanjutan hidup di masa depan gitu. Contoh dikasih dua pilihan. Heeh. Saprol Kayak pilih urang mah geus gede deui balik ka lembur cok. Dikasih pilihan. Soalnya mah pilihan ka mana gitu naros. Dikasih pilihan teh lamun aya dua pilihan ya mah. Nah harus diam di Jepang atau cek orang Jepang teh kamu mau diam di sini atau pergi ke Indonesia contoh. Balik. Kumaha duit cik saya mah. Jadi kumaha? Jadi kalau jadi orang kaya mah Indonesia emang surga. Oh. Kalau jadi orang kaya kabeh bisa berduit kan. Heeh. Tapi lamun jadi orang biasa-biasa gitu. Saya lebih memilih di Jepang. Nah, Didetailkeun tah kumaha kabeh bisa kumaha duit teh. Rapi lah. Jadi pelayanan publik teh hampir sama semua. Moal aya di aden-aden teh lah gitu. Oh, Jadi, moal aya tak bodoh gitu. Tertata rapi lah. Jadi status teh jadi kan Kayak status sosial. Teu jauh gitu. Berarti wah pejabat nu sama flexing. rata nya. Heeh, jadi Namun di India kan aya kasta-kasta. Ka dia nanya. Jadi kumaha nya? Oh iya kan di Bangladesh. Oke, lanjutannya ke Bangladesh. Ya meureun aya Enggak Syahrul Khan. Aya aya. Aya kasta kurang kurang merasakan gitu. Oh, aya itu kasta. Pelayanan publiknya pokoknya mah sama. Bagus. Pelayanan publik juga. Contohnya tadi lah di Alfamart. Urang teh ngantri. Nyeruduk gue gini marasuk gitu kan. Eta kan teu masuk akal lah untuk urang gitu kan. Tahu lah antrian gitu. Apa tertib lah nya. Heeh. Terus si pegawai lagi di cici be cici we teu misalkan teu Tenegur. Teu negur, itu lah misalkan gitu kan. Ieu heula teu itu terus ngantri gitu naon itu gitu. Iya, mah Kalah ngarobrol aja nih. Pegawai teh gitu kan ngarobrol kan urang teh aya oke nah, pelanggan teh datang gitu. Gesit lah gitu bang. Walila gitu. Di regi teh kepakat gitu. Cepat benar emang waktu benar-benar cepat segala rupa gitu. Ada tip tapi ini Tip kumaha? Ada tip box gitu. Enggak, enggak, Hah? Enggak. Oh, berarti ininya memang pelayanan, prosedur pelayanan begitu. Heeh, prosedur pelayanan teh benar-benar memang sama lah. Terapkan gitu ya. Pembeli raja teh semua gitu, semua kalangan. Jadi boga duit henteu nya sarua pembeli mah rek meuli berapa-berapa ge ya pembeli gitu. Kan pembeli adalah raja. Dan raja naon? Raja Cihampelas. Itu tuh aya penasaran itu kan itu. Aing aya di Jepang eta misalkan tertata rapi ya, emang kabelna kabeh underground-nya. Henteu. Aya nu di luhur oge. Justru Jepang mah loba kabel di luhur. Dia kereta kan, kereta kabel di luhur. Pembeli di kota pasti pabeli. Moal bisa ngabelang layangan teh kan di kota mah komo. Pabeli. Tapi aya layangan di kampung mah. Eueuh can pernah ningali. Tah, nah kan tadi bawa ka ditu layangan. Bakal pelanggaran moal lamun ngapungkeun layangan di desa Jepang. Ini kayak di laut paling bener. Heuh nyobaan gitu. Nyieun gitu. Tapi kalau misalkan ke Jepang eta untuk bersosial, bukan bersosial media tuh kayak naon ngerekam itu iya bebas. Bebas. Henteu siga di Korea ut. Henteu. Bebas. Tapi ya lamun misalkan ka misalkan ya ka mise warung tempat makan gitu kan. Cuma ya izin lah gitu. Resto gitu kayak resto. Resto gitu izin lah gitu. Bisa boleh. Tuh, hayang hayang niat ke Jepang. Ayo. Ke Jepang. Urang hayang ke Jepang teh hayang papanggih jeung pemain Persib euy. Matsunawin. Anjing. Matsunawi suka teh pemain eta. Suka teh Matsunaga Sohei. Ayo, biar nggak terlalu redup kita voice voice dulu kali ya, ngobrol kalian dulu benar-benar manusia. Nah tadi kan udah masuk Jepang. Kita aya di ayeuna teh aya trending. Trending naon tah? Pindah aja dulu. Kabur Kabur aja dulu. Kabur aja dulu. Kabur aja dulu. Nah, menurut Bang Idoy sebagai warga ibu kota anu sebagai apa tadi teh pekerja korporat, Korporat. sepakat tidak untuk hashtag Kabur aja dulu. kabur aja dulu? Aduh, ini pusing soalnya nanti jadi referensi nih. Enggak, ini kan pandangan pendapat. Nah, kenapa? Opini. Opini. Ya, karena udah banyak banget masalahnya di dia. Mending ya memang ngaluskeun heula otak lah, kita liburan dulu, healing-healing dulu lah gitu. Sambil nanti nata niat lagi, mending kita juga kan penasaran tadi kan Jepang itu banyak banget hal yang belum kita temuin lah di sini gitu ya ke Jepang. Ya mending kita kabur aja dulu gitu, lihat situasi. Tapi kemana. Kaburnya untuk menetap atau untuk kembali lagi? Oh, kalau kaburnya memang nanti untuk kembali lagi lah. Oh, saya berarti mah kalau tidak. itu mah mungkin beda lagi. Berarti tidak menetap di sana, hanya untuk mengetahui kan. Untuk mengetahui. Berarti tidak sepakat untuk kabur aja dulu. Kabur aja dulu nggak apa-apa, tapi cuma sebentar, temporer. Nanti balik lagi. Oh. Nata niat, nata mental, nanti balik lagi ke sini gitu. Benar, benar. Kabur aja. Tepuk tangan dulu, tepuk tangan dulu. Aduh. Menurut Tiga jam Bang mati, Sapron, kan? Kabur aja dulu. Nah, itu Saya tahu tuh. Tahu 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 tren gitu, kabur aja Tapi dulu. Nah, dia nyampe ke sana, Bro. Nyampe nyampe. Oh. Nyampe, justru welcome Jepang tuh. Kurang orang kan, kurang orang ada hashtag orang Indonesia ya kabur aja dulu. Oh, ikan tuh. Ikan. Oh, kayak gitu ah. Welcome, ayo kabur sini gitu. Biar bisa Jepang lagi. Pasti pasti butuh orang Indonesia, pasti butuh orang asing. Kalau Jepang mah emang kurang lah orang. Tapi sepakat tuh. Lain. Nah, hanya Jepang kurang jelema padahal asa minum kita belakang belakang. Gitu sering gitu. Di luar bener. Iya, belum menjawab. No. Jadi sepakat tuh dengan hashtag eta. Ai, soalnya saya mah sebelum ada kabur aja dulu udah di sana duluan gitu ya berapa tahun. Ali menurut saya mah untuk orang yang misalkan ya gimana ya, kabur aja, bukan kabur aja dulu sih harusnya mah. Belajar aja dulu. Kalau Good luck ya. Good luck. Kabur aja dulu masalah itu kabur di kabur bisa. Naon itu teh nya? Rek naon kan kudu aya misalkan belajar dulu misalkan nih. Ah, Indonesia udah misalkan banyak kan yang aduh di Indonesia udah agak betah misalkan susah pekerjaan apa gitu. Tapi kalau kabur tidak membawa ilmu yang apa ilmu mana gitu, Mumpuni gitu nya. Tidak mumpuni, ripuh. Nah, justru ya menjadi masalah teh, menjadi masalah netizen di Indonesia. Ada mahasiswa yang dibiayai oleh negara, ya mahasiswa yang dibiayai negara ke beberapa negara maju, dibiayai ieu mah kuliahna, tempatna, ngagunakeun hashtag kabur aja dulu. Setelah mereka lulus kuliah, mereka tuh diam di negara maju itu, henteu balik deui ke negara Indonesia. Justru yang diharapkan masyarakat, karena mereka itu kuliah dengan biaya pajak masyarakat urang anu teu kuliah kan itu, urang bayar pajak jang maranehna kuliah keluar. Ari geus bareres kuliah caricing di ditu. Oh. Da karena cenah urang pribadi urang di dieu gajina gede di negara luar. Padahal mah teu sadar manehna dibiayaan besar. Nah, teu balik deui ke Indonesia mengembangkan ilmu yang dari luar itu diterapkan di dieu. Tah eta anu jadi viral teh. Cek Mang Sapro bieu keren oge, keren teh belajar aja dulu, kembangkan di dieu. Sok teangan heula duit anu badak di Jepang di dieu jadi naon bandar Narkot. Ya semoga 50 kan gagah duitnya di Jepang. Nah, kan itu teh lagi ramai di sosial media. Kabur aja dulu. Aya hashtag kabur aja dulu. Jadi cenah ah urang parindah we. Tah menurut teman-teman Bang Edoy dulu sepakat tuh dengan adanya hashtag kabur aja dulu gitu sebagai warga ibu kota? Kalau saya sepakat sih, karena dengan padatnya rutinitas ya di ibu kota sekarang, posisi kerja pikiran pusing, terus ditambah lagi ada di TV berita-berita gitu kan, pusing gitu, kayaknya kacau banget gitu. Ya saya mah sepakat healing dulu gitu, kabur aja dulu, kita lihat nih referensi negara orang kayak gimana sih, tenangin mental gitu, kita kabur aja dulu lah, nanti balik lagi gitu. Kabur mah balik deui meureun. Hah? Kabur tapi balik deui. Oh. Kabur sementara aja, temporer gitu. Kabur itu kembali. Balik deui. Untuk kembali gitu. Pergi untuk kembali gitu. Aya lagu na pergi untuk kembali itu tuh. Kumaha laguna? Ku kembali. Nah, eta menurut Bang Edoy. Nah, ayeuna menurut Bang Saprol sebagai warga yang sudah menetap di Nagasaki. Senior lah, senior. Senior di Nagasaki. Padahal mah kan domisili mah di Cirapuhan. Tapi kan eta urut bom Shima gitu aya kayaknya masih hidup gitu. Radiasi radiasi. Efek-efeknya gitu. Efek-efek mah teu sih. Saya di Hiroshima kan. Tepat ke tempat pengeboman sekitar 1 jam setengah gitu lah, naik motor gitu, naik kereta sekitar sakituan. Tapi radiasi-radiasi gitu mah henteu sih. Cuman ada bangunan lah anu bekas Oh, dibuat monumen oh, dibuat monumen ada. Tapi sisi dari lain bangunan manusia ada nggak sih sesa gitu? Enggak, manusia udah mati. Lainnya. Pas meninggal. Manaot itu dah. Jadi sepakat tuh ku ayana eta. Kabur aja dulu. Kan kalau saya mah gitu, menurut saya mah bukan kabur aja dulu, tapi mending belajar aja dulu. Kalau menurut saya mah. Jadi gimana ya? Negara yang akan dituju misalkan ya. Kabur aja dulu lah, udah punya duit, udah bayar berangkat tanpa banyak pengetahuannya kurang gitu. Angger ripuh. Angger ripuh. Gak ada naon gitu tanya. Rek naon gitu teh kan tanpa ilmu mah. Heeh, jadi pekerjaan yang mau dilakukan teh hayang naon ya, hayang kerja naon misalkan. Terus bahasana kudu ieu heula, matang heula lah, pikirkeun ya biasa di podcast kan, dengar-dengar podcast, terus YouTube apa gitu. Enggak semuanya enak jadi. Tah, tapi kieu sama cek urangnya naha urang naha di Jepang gitu tingkat stresnya teh tinggi. Orang Indonesia kan tadi nanya apakah Saprul ikut stres tuh mikirkan. Henteu, soalnya Saprul tidak memikirkan kehidupan, maksud bukan kehidupan politik di itu siga kumaha nya. Jadi kan masih ikut ke dia berenang untuk berpolitikan. Gitu. Nah, tapi bisa jadi karena anu kabur aja dulu eta teh karena di Dili ya. Banyak problem tentang politik atau ini kehidupan, cari kerja susah ini kan. Sehingga yang ada yang pengen kabur aja dulu teh ya di sana mah nggak akan mikirin apa-apa gitu, nggak akan tahu tentang Indonesia seperti apa gitu, mungkin seperti itu. Jadi banyak yang menghashtag kabur aja dulu daripada di lieur ya, daripada di dia ngilu lieur gitu, ngilu mikir. Saya sepakat teh kabur teh, tapi saya mah deh kabur dari Indonesia ke Garut Selatan. Inspirasinya emang praksi Lodrangga gitu. Sekarang mah hashtag eta kudu diganti. Naon eta? Dahar aja dulu. Dahar ya. Dahar yang penting. Tapi kan ya kieu deh menjadi masalah teh kan. Jadi masalah netizen Indonesia nya anu menuju viral kabur aja dulu. Ieu teh justru menjadi masalah teh banyak mahasiswa Indonesia contoh S1, S2 yang dibiayai oleh negara. Itu teh dibiayai negara teh berarti dari mana? Dari pajak kaum-kaum lapar di handap. Di antaranya jika orang untuk kuliah ke Jepang, contoh maka Belanda, tapi kan orang teh ikut berpartisipasi membayar pajak supaya maranehna bisa ke kuliah gitu di luar. Tah geus sarukses karena mana teh sudah nyaman di luar negeri, nyaman di luar negeri teh. Ah, nah balik deui ke Indonesia. Teu sadar maranehna itu dibiayai pendidikan teh kan ku negara, ku pajaknya. Eta kan jadi masalah. Nah, teu balik deui ka Indonesia. Dari segi pendidikan. Nah, gitu kan. Kuliah kan misalkan di luar negeri dibiayai negara, terus balik. Emang ada pekerjaan buat dia gitu, difasilitasi nggak gitu? Nah, ya, problematik sih. Nah, itu problematik. Fasilitasi itu kan enak misalkan ya jurusan misalkan ya kuliah teknik lah gitu. Misalkan bisa mainnya tuh bisa nyetir pesawat, bisa nyetir misalkannya tiga Habibie lah, bisa nyetir pesawat balik ke Indonesia ngembangkeun, tapi didukung teh apa teh gitu. Nah, itu. Itu salah satu alasan kenapa tidak mau balik lagi ke Indonesia. Jadi sebenarnya masih tidak bisa namanya. Jadi potensi-potensi nanti jadi keluar jadi itu gitu bang. Tapi kan itu masalah nama itu dibiayaan. Salah satu pusat gitu berarti. Salah satu itu kan dibiayaan tapi ah cenah da urang geus nyaman di dieu jang diri urang mah. Ngeunahkeun cukup gitu. Padahal kan itu teh aya amanah yang harus manehna kembangkeun di lemburna. Ya harusnya mah kontrak sih menurut saya mah. Tah, kudu nama kitu nya. Kontrak jadi Sok belajar dari itu. Bikin proyek di Indonesia mau bikin naon misalkan gitu. Percayai danai cek urang banyak pasti bisa. Berikan kekuasaan lah misalkan jang manehanana. Saya mah jadi tuh ji garawe kada itu garawe heula balik-balik jadi juragan. Juragan naon deui? Empang. Dalam kurung jagong. Jagong jalan jagong. Nah, tapi bro enak melenceng deh. Untuk ketertarikan apa? Mencari wanita ya, pasangan hidup ya. Pasangan hidup. Lebih tertarik ke cewek Jepang apa cewek Indo juga gitu. Kan banyak nih cewek Indo yang ke Jepang juga gitu. Iya, iya, iya. Gimana tuh? Apakah urang mah bogona euy, lebih memilah yang mana lah gitu, misalkan untuk ke depanna. Ke depan namanya ya ku ayeuna mah kitu nya. Da ayeuna mah jadi di itu pergaulan orang Jepang gitu. Jarang lah gaul jeung orang Indonesia gitu jadi ulin-ulin kitu teh. Sombong mah mana mah? Lain sombong. Lain sombong. Jadi kumaha nya sieuneun kurang mah mah gitu. Senior saya mah euy. Jadi kumaha ya jadi ya saya mah gitu terlalu emang gaulan orang Jepang. Jadi pertemuan teh jadi deai teh naon atuh. Pertemuan teh jadi eueuh jeung orang Indonesia jarang gitu. Jarang. Oh, jadi pertemanan sabroma di Jepang teh ya udah sama orang-orang Jepang. Lokal gitu. Kebanyakan, tapi nggak terus-terusan. Emang orang lokal, orang Indonesia juga banyak pertemanan mah, cuman jarang lah soalnya di kerjaan juga beda gitu. Kayak kalau misalkan ya, ya iya mah iya weh. Misalkan kan orang Indonesia jarang juga ke bar, diskotik kan jarang gitu misalkan. Kalau sekarang mah emang banyak, sekarang mah kalau dulu mah kan jarang gitu. Jadi untuk mencari ilmu teh jadi ki untuk tahu Jepang teh emang harus bergaul sama orang Jepang lah saya mah gitu. Jadi mencintai oke harus. Nah, ya enggak. Kalau untuk kedepannya, insya Allah pengennya mah Sunda itu. Selain sama-sama Sunda untuk kedepannya. Kalau sekarang memang deket-deket aja. Kalau sekarang mah berarti enak berteman ya dengan orang Jepang. Emang sekarang enak berteman. Teman tak mesra cukup saja pandanganmu. Tapi bro, sebenarnya untuk orang-orang cewek-cewek Jepang ya, sifat, bukan sifat, karakter untuk didekatin ada sih kumaha sih. Kan sebenarnya kieu ya, orang Indonesia mah pagi jalan mau penta ieu na geuningan Instagramna atau WA na gitu. Chat jam 7 ngabalas jam 8 besok contoh. Jepang kumaha sih? Saya Jepang mah kudu wah kudu dekat heula. Oh, harus benar-benar dekat. Wah, gitu lah misalkan langsung misalkan langsung minta WA ke biasa nah gitu. Udah beberapa kali ketemu, misalkan salam sapa ngobrol gitu ya baru minta lain kan itu pakai nak lain, kata lain. Kudu mau pacar awalnya. Tapi osok aja tara kieu. Jangan lupa makan ya. Oh, cetana gitu. Kamu di mana? Geura pulang gitu tuh. Nah, urang teu payu ka awe Indonesia teh disebut kena tiis cenah. Jadi ai di Jepang mah jarang gitu udah makan udah pulang cetan saminggu 3 kali ya. Jadi cetan naon? Nya lamun ieu we misalkan aya kepentingan, kepentingan janjian misalkan janjian di dieu oh. Geus sesempi dinya. Heeh, paling nelpon misalkan gitu, nelpon. Jadi tara nepikeun nelpon ngabangun imah we gitu. Awas gitu teh. Sleep call anjing. Awas, awas sleep call teh. Bandung saya teh jadi kirain apa nah benci lah begitu orang Jepang. Jadi anu perhatian terlalu perhatian teh dihindari ku cewek-cewek Jepang. Bukan di aya oge meureun nu resep gitu ya. Tapi aya terus-terusan mah jadi risih. Oh, berarti orang cocok ke Jepang. Karena orang rada aya Korea lah gitu. Korea nelpon nanya atau Korea ngechat video call kudu atuh di mah eta kamu ih kamu ah liar. Kayak liaran gitu. Jadi harus tiis. Tapi romantisnya Jepang kumaha cara mendekati romantis kan di urang mah kudu aya. Bondingnya sama orang sama cewek Jepang teh kumaha gitu. Biasa, sama sih, enggak jauh cik saya. Apa ya pantun, aya puisi. Henteu, ini biasa, justru lebih dingin orang Jepang lebih ini ya perhatiannya yang kelihatan. Lain ku aya pantun yang puisi, kos mubalagok mubalagok serajaban we. Itu kan aya di urang kudu ngechat 1.2 koma kamu cantik atau yang punya. Tahu Pak gitu Pak. Ayo cek saya benar. Ayo itu orang kata-katanya kamu terlalu ichikomori sama kan. Ichikomori. Nah gitu kamu terlalu manis. Cukup kali ya. Ya sih nggak tahu sih Kak, tapi kalau yang teman-teman saya yang Jepang itu nggak sampai kayak gitu biasa aja. Jadi romantis kumaha tuh? Ya kalau berdua memang eta mah romantis. Oh, tadi ngobrol doang romantis. Heeh, lain ngobrol doang ge romantis ya. Romantis sih. Biasalah gitu. Nanti kamu cantik gitu ngomong gitu biasa. Ya biasa ngomong tapi lain powernya iya nanyakan WH perkara kitunya. Lah hayang kumaha itu hayang ka Jepang. Itu budaya nah hayang apa? Pertanyaan selanjutnya yang geus ngobrol naon pasti. Lain hayang apa? Iya buat di tanah teh wanja. Wanita racun dunia. Alhamdulillah ini ya banyak hal-hal yang belum kita ketahui jadi kita tahulah karena kedatangan Bang Sapro sama Bang siapa ini teh Bang Edoy hatur nuhun nya ya waktu luangna sudah menyempatkan di Diksineba. Tapi kalah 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 ente aleun. Naon? Kasih kata-kata ke tahun hareup tapi pakai bahasa Jepang. Tahun hareup. 2002 genap. Yang kata-kata yang kata-kata jangan salah kata-kata. Bebas, bebas. Yang umat manusia gitu. Buat para viewers Diksinema lah. Kata-kata terakhir buat tahun depan pakai bahasa Jepang. Pakai bahasa Jepang. Naonnya? Naon doi? Ma, kita ike ba, ba. Nanto kan ada. Jadi lamun urang terus hidup mah pasti ayo jalan. Luar biasa. Terima kasih. Ya, ibu kota jangan oh, ibu kota, ibu kota. Ibu kota. Kata-kata kemarin. Kabur aja dulu. Oke, oke, makasih Bang. Makasih, makasih.